Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslur rabi'u fi bayani hurmati nadhrir rajuli ilan nisa'il ajnabiyyat. Pasal anu kaopat dina kitab Uqudul Jen, Syekh Nawawi bakal ngajelaskeun tentang larangan seorang pameget memandang aurat istri anu sanes mahromna, wal aksi nyakitu deui sabalikna, ae nadrihinna ilaihi, istri oge dilarang memandang aurat pameget selain mahromna. Seorang pameget anu tos dewasa haram ningali istri anu dewasa sanes mahromna, kecuali telapak tangan sareng wajahna si istri. Jadi tubuh seorang istri anu boleh ditinggalikeun ka orang lain teh hanya wajah sareng telapak tangan, sedangkan tubuh pameget anu boleh ditinggalikeun ka orang lain teh nyaeta selain antara bujal dugi ka tuur. Kumaha cenah lamun budak lalaki anu can baleg tapi hampir mendekati usia baleg, apakah boleh ningali aurat istri lain mahromna? Saur Syekh Nawawi, hukumna tetap haram. Fayaljamu waliyuhu man'ahu minan nadri ilal ajnabiyyati. Maka bagi orang tua anu gaduh putra hampir baleg, wajib nyegah ka putrana anu hampir baleg teh supaya henteu ningali kana aurat istri anu sanes mahromna. Wa yaljamuhal ihtijabu minhu, sareng seorang istri oge wajib nutupan auratna di hadapan pameget anu hampir baleg. Atuh komo deui di hadapan pameget anu tos dewasa mah wajib seorang istri nutupan kana auratna. Amman nadru li ajlin nikahi fayajuzu ilal wajhi wal kaffaini faqat. Nya kitu deui seorang pameget ningali ka calon istrina hanya boleh ningali wajah sareng telapak tangan hungkul. Ari tos jadi istri mah atuh bebas rek nempo naonna oge, kecuali ningali parjina eta mah hukumna makruh. Cek Pak Wahyu teh makruh ieu cenah bae, rokok ge makruh digabres. Jiga cenah ningali parji pamajikan makruh, gabres wae ieu teh gaeting resep mah. Eta cenah Kang Herman resep teh cenah ningali parji pamajikan. Iya aku resep nanya kitu. Eta mah rahasia dapur. Sok sanaos agama Islam melarang umatna ningali aurat anu sanes mahromna, tapi ketika di situasi darurat mah Islam ngabolehkeun memandang. Bahkan sekalipun nyabak parji anu lain mahromna eta boleh. Kitulah saur Syekh Nawawi nemutkeun dina ieu kitab Uqudul Jen. Wa yajuzu nadru ilal ajnabiyyati, boleh ningali aurat anu lain mahromna, wa massuha, bahkan nyabak auratna oge boleh sanajan eta lain mahromna, lil mudawati, dengan tujuan untuk mengobati, untuk mubaran, fil mawadi'il lati yuhtaju ilaiha, pada bagian tubuh anu dibutuhkeun dalam rangka untuk mengobati, walau parjan sekalipun eta dina parjina. Bisyarti huduri mayyamna'ul khalwata min mahramin wa nahwihi, dengan syarat kudu aya jelema anu bisa mencegah tina
paduduaan, misalna aya mahram sareng sejenisna. Wa bi syarti faqdi jinsi mu'alijin, sareng dengan syarat henteu aya deui anu bisa ngubaran kana eta panyakit. Misalna aya seorang istri gaduh panyakit tina parjina, berobat ka ditu ka dieu teu aya nu bisa kecuali pawahyu. Dicandaklah ieu istri teh ka pawahyu pikeun ngubaran parjina. Cek pawahyu teh, aduh ieu mah teu bisa dibere cai hungkul, kudu ditingali heula, bahkan kudu dicabak heula ku abdi ieu panyakitna kumaha. Ya diceklah ku pawahyu teh, dibuka, ditingali parjina, terus dicabak parji anu panyakitan teh ku pawahyu. Nah ieu boleh dengan syarat kudu hadir, kudu aya mahramna supaya ulah paduduaan. Sareng syaratna kudu memang teu aya deui anu bisa ngubaran iwal ti Mang Wahyuna. Ngan kade ulah dijieun kesempatan dalam kesempitan. Misalnya aya seorang istri, misalah sampeanana dongkap ke Mang Wahyu punten ieu sampean abdi misalah pangurutkeun. Cek Mang Wahyu teh lumayan ieu. Aduh Bu, ieu mah wayahna nu diurutna kudu parjina. Hubunganana suku kana eta mah, kana parji mah. Eta mah ngaya-ngaya. Nah ieu mah haram, teu meunang sebab eta mah mengada-ngada. Anu dibolehkeun nyabak jeung ningali sekalipun kana parji teh memang cek menurut para ahli dokter atau para ahli kesehatan memang gitulah. Kudu dicabak misalkan nya dengan rek dipariksa apa kumaha dan lain sebagainya. Misalna anu ngalahirkeun dan lain sebagainya. Dalam situasi darurat kieu mah boleh dengan syarat tadi harus ada mahram, ulah sampai ngobatina berduaan. Sareng memang syarat anu kadua nyaeta teu aya deui anu mampu ngubaran kecuali jelema eta. Mun aya mah pilarian heula anu sejenis. Misalna Pak Idik dakarna misalah, mangaya keur dakarna misalah, ya bisa wae ti Tajong misalkeun ti Palitek dakarna banget ya ti Tajong dakar mah. Mun di Tajong mah mungkin bisa jadi. Misalna Pak Idik misalah dakarna, ulah wakan neangan tukang urut awewe Pak Idik, ulah dijieun kesempatan. Kemananya aya tukang urut istri? Bade naon Kang? Ieu bade ngurut dakar abdi ti Palitek. Ulah eta mah teangan heula tukang urut lalaki anu bisa ngomekeun misalah dakar. Namun memang bener-bener teu aya geus diteangan ka ditu ka dieu lalaki anu bisa ngurut dakar. Teu aya kecuali aya oge awewe. Nah eta mah boleh dengan syarat harus ada mahram supaya Pak Idik ketika diurutna ku eta awewe teh ulah nepi ka paduduaan. Namun sebab ngajaga engke bisi ti Palitek ngacager, engke bisi dicobaan langsung di. Tah eta mah teu meunang kade. Wa dzalika indal faqdi may yu'allimuha minal maharimi wan nisa. Kitu deui boleh ningali istri anu sanes mahramna dengan tujuan untuk mengajarkan perkara anu wajib. Kiasan alal mudawati, ieu dikiaskeun kana ketika si istri berobat. Wa inda ta'assurit ta'limi min warail hijabin, jeung sulitna ngajelaskeun perkara wajib ditukangeun tabir dibalik penghalang. Wala yajuzu nadru ilaiha li ajli ta'limil mandubi, sareng henteu meunang memandang seorang wanita dengan tujuan untuk mengajarkan masalah sunnah. Anu matak ari kiyaina atanapi ustadna anu apik mah ketika ngayakeun pangaosan sareng ibu-ibu teh nganggo hijab, nganggo penghalang. Jadi
antara ustadna sareng ibu-ibu henteu tiasa saling memandang untuk menjaga fitnah eta teh. Nah, masalah ngajaga pandangan ieu di zaman anu tos acak-acakan seperti kieu sangatlah sulit. Margi sakumaha urang ketat ngajaga pandangan tetap katingali bae aurat anu sanes mahram teh. Margi di zaman ayeuna mah atudapan masalah nutupan aurat teh tos teu pati dihiraukeun. Pingping sing burinya nemrak katingali najan tengah jadi tingali oge da katempo da ditembong-tembongkeun. Numatak sulit ngajaga pandangan di zaman ayeuna mah. Tapi sok sanaos bari sulit, urang kedah berusaha sekuat tenaga pikeun ngajaga pandangan sareng berusaha ngadidik keluarga urang supaya daek nutupan aurat. Dan nutupan aurat teh eta teh hakikat nama pikeun kasalamatan urang-urang keneh supaya urang salamet di dunia sareng di akhirat. Di dunia urang salamet tina berbagai fitnah, di akhirat oge urang salamet tina siksaan Allah Subhanahu wa taala. Sing emut kana cariosan seorang penyair, sakabeh kajadian asalna tina pandangan. Sareng lelobana jalma asup ka neraka teh kusabab ngalakukeun dosa leutik. Tah memandang oge kadang sok dianggap dosa leutik. Padahal mimitina tina saling pandang, terus saling senyum, terus janjian, terus ketemuan. Nah, lamun teu bisa ngendalikeun hawa nafsu, ketika ketemuan iyalah sangat gampang ngalakukeun dosa. Naudzubillah min dalik. Mudah-mudahan urang sadayana sing disalametkeun ku Allah tina pemandangan-pemandangan anu bakal nyelakakeun ka urang. Oge mudah-mudahan keluarga urang sadayana sing dipasihan taufik ku Allah Subhanahu wa taala supaya daraikeun ngajaga aurat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab.